lampah sareng tekad pamaulah kaning carita awit amu payau satus kendari boten pikantuk kalihin sewu boten pikantuk sedoso kejabene pun negara ing Amarta kedaton Indra Prahasta sing tentang lenggah ing setenggil binaturata dedampar denta pinalikit ing kancana rine gaing nawaretna lemek babut prang wetan iki nanawi daing cepat kastori lan sinembaran sari-sari aja juluk Mahaprabu Dharma Kesuma Dharma Aji Konte sine bawang tenhing kang raka praja ing parwate hingga Prabu Betara Kresna tali sadaya para pangagung sami hempak perbayangsa sadayana para pangagung sami tamungko hamarkel datna mahmai mah sadda aji aningali tamur sang malendra Senata praja ing negara Amarta ngatingali ngungan siang rawing galu hari marga nu jadi lantaran ayan na hiji perkara nu tumibakan negara Thank you.
tinone ing pasewak kana busana maneka warna maneka warna sebaka pusketan ya hutiana miana pajrahin rukma lengeng meni narawat kalau mangga kersana sadaya para panagunga Marta samya lengga Srinata Praja Amarta Aji Ciluk Prabu Dharma Kesuma Dharma Aji Kondea Kasonong lengaing sitingi lebih naturata dedam para denta pinalipit inkanta narininga ing nawaritle Lemek babut perang wedani gina nawidai ngecebad kasturilana sinebaran sari-sari sineba wonten para panagung sadere kesadaya mangat bersana ngandika Sri Nalendra Boko Mas Raka Betara aturan ulu jenge sumpingka Yai Prabu gaulan pula sama bektitipun kakang mugi ditampi kusalira Yai Prabu sawana sulna ujas tuti Yai mugi ditampi kungkang karina tete Yai Prabu hapun tenu kasuhun pun kakang bok beli kakang cuma donda tengar paing tahunan salira kirang tata titi duduga prayoga songong belengong luka kelanyap camplak pun kakang Yai sawana sulna sumping neraka betara rauh kadang kanca pandawa an istu kaula tebisa nyugemakeun kuhal eta mugia atuh sakali deui kersa ngahapunten samudayaning kalepatan rauh kaluputan lahir temekane batin raka betara lan sadaya kula sadaya sayang sulana yeuh atuh salira Yai Prabu kersa naon anu mawi ganep nembekeun kadang kanca pandawa rauh ngulempun ka kang dima hapunten kasuhun timbalan yeuh margi aya hiji perkawis anu priyogi kurai teh di badan tengkeun aya hiji perkawis anu priyogi kurai dina danget ieu teh di badamikeun anu ieu pasualan teh anu istu aya patula patalina sareng kahirupan putra Pandawa aya patula patalina sareng kahirupan hamba rakyat ieu nagara ari sabab sakumaha kamaklum lan kauninga ku sadayana sadere kakang Arjuna nakula sadewa lan bima kaayaan jagat suralaya jigana anu geus mere hiji dodo jajeng coba ka Amarta nepikeun ka kaayaan Amarta dina waktu ieu timus sagala pamusibah anu tumiba ti sagedengin banjir ayana ini jeung sajabana jeung sajabana anu ngabalukarkeun cilakana balaria panusi manusa hamba rakyat sakumna gering isuk sore mati sore gering isuk mati tah ieu anu jadi pikiri kaula malah danget ieu kula teh istuk bingung kabingung tungtungna kula nyarita ge naek tantu loba salahna dumasarakana kaayaan kula anu ngarasa bingung teu meungih tuntung kudu kumaha atuh kula ayeuna kamaklum ku kakang da cacakan upami sanes si Yai mah jalmi anu tiasa nahan kana sagala rupa nafsu da cacakan upami sanes Rai Narapati di ieu nagri jalmi anu soleh sabar jeung tawakal duka parantos kumaha untung Amarta boga raja sabar tawaka untung putra Pandawa nagaduhan hiji saderek anu tiasa dianggo hiji anter-anter kabagjaan balarea
Janten cinek nama dina dangat ya kaya nagara Amarta nuju kena ku musibat ya yi. Dauh pangandika kang. Awatos we kasadayana hamaraya. Darai teng yang harupan ka nyeri kapur. Yang harupan panyakit. Ari ngeunaan pribadi matara ngaragragen ci soca. Tapi upami ninggal hamaraya sakumna kena ku musibat. Nepi ka neraka cakat darai. Itu sanya anak raka betara duduk jadi salarasna ieu perkawis akan parosna maklum ti payun sanas tudu ulun ge kawit sama akang teh bade ngahaja dongkap ka dieu ya kakang teh bakal micen waktu di nagara kakang pribadi geus sanepangan rayi roh kadang kanca panawa sadaya naon sabar. Kakang parantos kenging hiji kila-kila. Kakang parantos kenging gilapat. Dina waktu anu hitang tutun ku para juata marasana juata malalu manten. Bayar o bayar. Yen panawa bakal menang dodo jago goda nutungi bang mangupa musibah. Tapi ulah badai yang walid mana? Ulah ini. Setiap panyawat ayaran omna. Ya pasti. Setiap panyawat aya lanong. Hiji kajadian bisa digirin aya sabab musababna tentu hiji kajadian bakal aya tijalaninana karena jalan kasampurnaan jeung kasalehan. Antos. Teu aya hiji perkara anu hese sanyana keur di dunya mah. Lamun hal ieu dibadalikeun babarengan saperti yayi ayeuna anu ngahajar aing ngulem sadaya para saderek. Itu sanyana anu mawi ngahaja kakang di ulem tete aya sanes. Rai teh bener da bong bolongan ka. Kedah kumaha atuh sakamrepeh rapi saperti bihara-bihari deui. Naon rupi pituduh kakang kurai bakal dicaosan. Naon rupi pituduh kakang kurai teh bakal dilaksanakeun. Asal ieu lamun panyakit teh mah engal-engal damang kan. Sabab lamun ieu musibah ras-rasan watir teuing ka hamaraya anu tangtu pangwangunan ieu nagara ge moal bisa karonjatkeun sakumaha anu dipihareup ka kieu yai barang ditingali ku kakang teu sangkala ogan nopia nalika kakang aya keneh di kedaton anu berehna lengan hiji perkara gaib kumaha pituduhna. Di mana penyakit mutumiba ka nagara Amarta, musibat mutumiba ka nagara Amarta. Ieu kaayaan hambaraya sakumna katut kaamananna, hayang pulih deui ka jati pulang ka asal saperti bihara-bihari deui. Wayahna kedah ditumah. Kedah kunaon numalna atuh manawi upami kedah ditumal ku sato-sato naon. Sanes kedah ditumal ku me, ku doma, ku sapi, ku muding sanes. Manawi ku harta sareng ku bana. Hayu yai. Nanging kedah ku naon atuh. Kapaksa ieu kedah ditumal ku buntutna anoman. Di mana ieu nagara ditumal ku buntutna anoman? Musibah anu geus tumiba tadi kabeh bakal leungitan pelebilang tanpa karana. Moal boa anu parta ajal perlayan masing pati ku dasar eta musibah bakal hirup deui sakumaha biasa. Wejiar meneng lara-lara ati nira. Iya ati manjiat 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 netra sakayana saminga hulang naraja meneng ngajentul ngahurun balung bingung teu mang
Sami tungkung utama nasinarendra praja inget negara Amarta Prabu Dharma Kesuma. Dupi nu janten marga lantaran bingung sadaya para pangagum. Waya anak eta tumalah teh kendah. Kubuntut anu manduka atuh di mana ayeuna ayana kitu emutana sadayana. Mangga kersana Dharma Kesuma ngandika Rata Betara. Kula Yayi saparantos meraih ngadang perkawis tumbal kedah kubuntut anoman namih-namih kabingung hati. Rudek dimana atuh ayana anoman ayun. Yayi nah hari Yayi tauninga dim apa hari itu anu jadi begawan dikendali sada teh saha atuh. Anu katelah begawan kapiwara teh apan eta teh anoman. Anu ayeuna geus ngabegawan. Anu tata mati nepi ka kiwari. Anu can ditinggalkeun waruga badagna kurohna. Ku kuat-kuatna ieu umur manusa nepi ka lebah dinya. Sabaraha taun ilang. Lamun heut manusa biasa anu model kitu aduh tobat. Bagja tinggi. Nah, jadi tu masarkan harita bali rasa mutan pun kakang kang oleh panjenengan ulah bade alitnya mana ayah. Janten ayah di kendali sada kan? Terus sih. Anu katelah begawan kapiwara. Dauh tangan nikah. Nanging kedah kumaha. Apa sawe ayah nama kalah sawius putra Pandawa. Salah sawias putra Panawa kedah mian. Alah tadi sekolot atuh. Sana dan bari jeung lawan ge. Itu. Sagagahna nu geus kolot. Saleulusna anu ngora. Dina lebah dinya mah. Bedahna tenaga kolot leuleusna tenaga ngora boga bandih. Atuh, bandih. Sakit. Jadi dumasarkan hal eta bawiraos emutan pun kakang. Saya nama saha di antara putra Pandawa anu biasa ngalaksanakeun ieu panten kang neutek buntutna anoman. Manawi atuh tiasa digentos kuno sanes buntut iin we atuh. Ieh, geus omong-omong ieu. Atawa buntut eye. Biasa manawi. Biasa itu ya. Ting adipaten. Bakat kula balamunan nepi ka lebah dinya eta jadi raja. Ku bingung kanca jigan. Kitu mungur ari raja nu tanggung jawab ka rakyatna. Dari kahayang-hayang. Nanging bawirasa mutan kakang Kiai. Patali anoman teh kukuting bayu. Betara Bayu ing jagat Suralaya. Wayahna anu kedah miang ka ditu ge kudu dulurna. Sami yuga Bayu. Atuh upami kitu mah pun adi Arya Werkudara. Iwati kurang sadarek di mana anu kedah miang. Dan usaha itu yakin moal kuat sama jenak peringa baling-baling. Itu kolot yang ngora. Moal kuat teringa lawan. Kanu kolot mah, sabab keur anoman geus loba pangalaman. Pangalaman. Janten upami kitu mah sae pun adi bae sami yuga Bayu. Leres? Kumaha rayi Arya Werkudara? Kakangku Dewi mangke kula nu bakal lumampah neutut buntut si Anoman. Ya
wonten sanget Yayi. Kula sangu. Nuhun. Iraha kula kudu mamba. Ulang ke deui. Sabab ieu lamun dingke deui, panjang waktu loba cilaka. Mending ngeras diinget ayeuna ini ayeuna cokot ayeuna. Itu sih asal. Bujeng engalna. Lamun rek bujeng engalna teh mah rek hade-hade, rek goreng-goreng. Itu kapala. Itu. Di bujeng engalna mah. Jadi tong kudu pake utang hitung-hitung ieu sasadiaan sagala rupa. Waktuna barabe. Mending begitu karat emutan pun kakang laksanakeun ayeuna. Nya atuh wayahna bae rai ayeuna kedah miang salira teh. Ulah talangke leleda deui sing karunya ka hamarayat nu nanangtung ngaralara. Ari urang onaman ka asup panagung najang loba musibah geda puguh ari panagung mah sagala bari jeung aya. Apan ari hamarayat mah kalau loba anana usahana teh koreh-koreh cok. Dibarengan ku musibah anu model kianu tangtu meureun bakal loba hal-hal anu teu deupi kareu. Laras kitu pisan, Yai. Lamun nyata kitu. Kula ari awar kudara ari abrada sel. Pamit kon. Honuring bawaran awam. Panduati kakang muga yang sadam. Didoakeun ku akang oge sami muga rai angsa dama. Kula aya cangcala kuciwa nu tumiba ing satengahing marga. Anu istu diharapkeun pisan rai. Bagja tina meureun kula honuring bawaran awam. Pahna atunya tanah Arya Warkudara Arya Pratasena anu nyata aya ing satengahing marga sopan marga jalan sopana alas pringgang tinggal salah mangga kersana ieu lurah Semar Badranaya dikenal Gorowong Tumaritis anu nujuras gogonyakan rauh hingkang putra sadaya semar-semar gegelar semar semar kuncung danau yung siti bentar kangapu putra Semar Yawinang nong Semar kuncung batu Thank you.
anak nek sakabe. Salalagur ilaing cu. Pangeto. Oh, syukur jang. Sawalurna atau nek. Ayo nama ari awak macagur. Nah biasa wi. Ari pangabutu mangadiri dia jadi panyakit. Sama baranaan ir. Oh, mulai hari manusia hidup di dunia mah memang oge eta menjadi penyakit iri. Tuh. Da kitu teh ari manusia mah sarwa aya dina kakurangan. Ari sifat-sifat sarakah. Karep teh hayang mibana sagarupa nu aya nu dianggap alus ku dirina mah. Ya Ju. Leres. Malah eta sok kabitaan deuh. Batur boga itu urang ngurutan hayang. Batur make nu kieu urang sok hayang ngurutan deui hayang. Dasar. Da eta manusa. Nya ujang. Anu sokeuna ku sagala rupa pangbibita. Tah ku kituna anak ing anak nek sakabeh nu araraya dina ieu riungna. Neterek nonon dodoh nunanya ah titip ka asi. Oh, rek wah, cepotrek bararatuk maja. Cilek, daku mah, atuh usumna. Nonon dodoh, ka ilahi? Lain rek mapatan, para lunteh tuy. Ngan dia mah mangrupa uang tina pangalaman nunges ka sorang kunek. Ari pinter aya di mararane panjang umur aya di ene jadi rupa-rupa nugas ka sorang jang. Ana dipikir-pikir lain enteng di dunya teh berat. Berat tapi enteng. Berat kumaha beratna nih? Ari beratna kudu ngalakonan kana jalan kahadean, miceun kana jalan kagorengan. Tapi anu dianggap senang ku manusia nyata tina alam kagorengan ujang biasana tuh. Ah, nyakit. Contohna, hayang untung bari enteng gawe bundunya hayang loba. Geuning. Di mana ngempon batur aya direret. Matak jadi kapelet. Sareng kapelet hayang kapibana eta bana anu iya. Tah ieu gorengan. Rasa nikmat mun ka sorang. Sabab can ka alaman. Ari jalan kana hade dianggapna berat. Ih anakku. Bari basa kieu ujar. Umah. Sanajan sagede siki sasawi aya dina batu, aya di tengah imah, aya di jero bumi, ari mangrupa amal mah bakal ditembrakeun ku pangeran. Kan kitu eta jeung eta we. Oh. Aduh. Jadi amal hade masalah dan barjen saeutik bakal ditembrakeun. Ujar. Tadu masyarakat kana hal eta teh kurang-kurang nek teh loba kamelang ka anak sakabeh teh. Tenang. Anu ngaran arani ka cinta mi ka deudeuh mi ka welas mi ka asih ka ende mah eta nu dianggap dulur ende baraya ende adi ende lajeng ende atawa turunan ende kitu lah. Tenang. Rek kabeh weh. Ya tuh. Itu boro-boro anu deukeut dalah anu jauh ge ujar. Ari aran-arani manusia mah. Anggap dulu. Nya. Anggap baraya. Baras. Nyati. Jadi kudu silih deuing, silih elingan. Silih papatahan dina jalan anu bener, silih sieukeun dina jalan anu rusak. Nah, itu. Sabab seperti urang geura ujar. Tutumpakan nyorang jalan anu rusak, pantengeuna. Naon? Sanajan mobilna alus ge. Tapi najan mobil-mobil butut ari jalana hade mah ih meunah we ditumpah kana naon genan eh itu najan mobil alus aya dina jalan goreng puguh teu ngaran nyaja tah itu babandingan dawa beda na lampa telir tutumpakan jeung ukuran ne gumantung ka mana mawana eta tutumpakan. Dibawa kana jalan goreng meureun kareh bea. Dibawa kana jalan alus eukeur mah weukeur atawa bakal awet.
Pon gitu deh hirup manusia. Lamun salawasna daek milampah kana goreng, apan hukumna teh bakal tumiba dirunya keneh ge bakal karasa. Wong becik bakal kaciri, wong ala bakal katarapan gitu cek paribasa. Iya. Ayeuna lamun ku urang dibawa kana jalan hade. Teu aya hiji perkara anu matak cilaka lamun aya dina jalan hade. Tenang. Ya tuh. Dah jadi kitu gambaran lampah manusia anu teu aya bedana jeung tutumpakat. Ya bagus. Bener. Sakali deui neteh mihape. Mihape hirup di alam dunia. Nah, anu di PHP kan celi jeung Bandung. Ah, geuning eta, mari cara. Ari kolot, Bang. Lain ku teu bisa mawa celi, lain ku teu bisa mawa panon, ari panon kumbung dipake nenyo, anak kabeh lampah dina goreng ngahirup. Ari celi embung dipake ngadenge bageur, anak diomongkeun ku batur dina gorengna. Ulah jadi sabiwir hiji ucap paribasa manusia sadesa. Ulah jadi bumbu catur salembur. Karena kagorengan lampah urang era. Turunan. Nukudu dijaga. Kerja. Ulah nepikeun ka aya paribasa kieu teng-teng manuk teng anak meraku kuncungan. Dari kerne mah paribasa eta teh asup kana akal cuk. Marina. Teng-teng manuk teng heuh ari anak merak mah kukuncungan. Tapi ari manusia mah gumantung kana pendidikan apa? Leres. Sanajan anak tukang bobok, tukang rampog, najan anak tukang main, tukang basilat, tukang lampah nu teu bener. Ari dipisahkeun mah bareng guru dari anakna didikeun ka jalma tukang ngadidik piraku teu jadi jelema bener. Ih, katen. Cina tak darah ngalir. Ih anak ing gumantung karena karep hirup manusia. Sanyana dages bisa ngabedakeun mana salah mana goreng jelema. Iya. Seperti lamun urang naik nyiwit sorangan. Itu. Lara. Kumari geus kolot mah perlu dihampura dulu. Sami. Naon tadi teh nyiwit netenya? Heuh, lamun urang naik nyiwit sorangan meureun karasa nyerina. Tenang. Sakitu? Oh, sakitu eh kemana ari si Astra Jinga? Oh, inya teh teu ngalangkung da ka dinya. Ka mah? Ka dinya hatukeun tukar na bade ka mana da? Amuing eta budak teh dulu. Nah, da ngagusur tolok dia mah. Naon jal? Ngagusur tolok. Eta meureun keur mawaan berak cu. Tah, ieu sajadi. Da kumaha teh kamari teh dibere tugas dibere panten titah ngaberak kebon jeung sawah. Nya dulu. Geusan ngaronyatkeun dina widang pertanian. Leres. Oh. Nyana pacul cikup beunih. Daek digawe. Oh, katenan we bubu budaya mah. Oh, syukur teh. Ditalingakeun ku lain kabeh teh. Kakingol ngogetung gue. Oh, syukur atuh ari kitu. Nanya kitu ari di imahna si eta masuk daek mawa alat. Ari tepi ke tempat gawe sok molor. Bukan kamar yang membangun semua, ya kan tinggal aku ambil mati. Oh, melonggung teh bari nunutan dulu. Buka, tata dicaketan sih. Oh. Itu. Kulantaran dicaram-caram, kunete gering. Oh, itu. Ayo nate. Ulah nunutan jadi gering juga. Oh, kan baik ya. Oh, biasa. Tapi kudu cagur. Oh. Eta teh naek kana sirah hiup. Panyakit kitu. Naek kana beuteung seueuh. Ih, panyakit sararea. Oh, jadi eta panyakit naek. Kudu di mah. Oh, kitu. Kabeh ge. Kabeh-kabeh pada ngarasanan panyakit naek kana sirah hiup. Kana panon jadi paor. Kikit. Nama lah. Karena tikorok jadi serak. Karena dada jadi sesak. Karena beuteung matak nyeri. Karena cangkeng ngeruli. Karena bitis jadi pegel. Karena irung jadi baru. Eta guna. Tutup bentar aku coba ini. Ya. Bulan. Kekula. Asep. Asep. Atuh. Lain dulu.
Orang teh kira korek ngajebrak wae ngomong. Enggak, sok ngeten boten. Munah jeung lamun ne wayah ti dibere lagu. Saur, geuning. Ari lagu ne pangabeki lagu ieu deuleu ieu. Kumaha teh? Geurak-geurak. Sok ne teh. Ne teh boga pakaulan. Lamun tani ne alus, ne terek ngahariring. Kamari mah plak bawang ge ne geus kaala dulu. Kaekan. Tomo nang meureun eta plak bawang teh melakna mah lumayan ne teh sasihung. Gitu. Sasihung di plak. Oh, janten. Nu atuh ari Allah urang geumet teh jadi dua. Ah. Ada teh rengena. Tah. Hayu mah padha rengena kayaknya. Teu rengena padahal. Tah kitu amun keke laguna. Hari hari ayun, hari ayun, dupayun amin. Ayo netron, berapa tuh? Hari ayun amin, ayun apuntang. Dulilah hudan duyun di ayun-ayun ku samping bagur di galeong nyacu buku karen emo. Kira-kira, aduh ampun ting nyakitin hati gua itu. Aduh, ampun ting. Tradisional tradisional 70, ayo koran awi mah kira-kira, ayo ngoprak trek trok gitu. Iya, beda dong, ya tradisionin mah. Ya, dia kecerek ya? Kecerek jembatok, kecampur. Jembatok. Ayo ini, saya minta lagu kepada NTKB. Oh, tapi tata bahannya aing hayang ku bengi. Batu kan. Dah batu kada sok. Ya, hop, siap.
Nuhun Gusti, moga-moga sing satulunya. Iya, eta lagu meni serupa-rupa beakeun kasenian. Eh, aduh, ampun. Alat alam, teman. Eh, nah, saya nomor dari lagu-laguan jibut. Iya. Bedek mah, menyebut kehormatan pisan ke dewek deh. Oh. Cing, atuh euy. Lagu macara bapa ayun ambi ngerbabna dikesek, kenangna ditepak, cinena ngahaleuang munya jadi ngikeun mentak aing buru-buru nyamberkeun deh. Ini ari polodo dewek kuno kitu. Sesuai dah. Hormat. Sesuai nyamut mah. Dah. Lu ari aing ge dianggap lini. Nih lamun aya lini ona mah nakola naon wae nu aya nyiru ditakol. Atuh apan ari dewek teh putra mahkota euy. Mahkota. Ya kira-kira ilang mah. Atuh kahayang teh cing atuh di mana datang dewek teh. Bagaimanalah urusan-urusan yang penting-penting tinggalkan dulu. Semua harus berdiri. Setelah berdiri nongeng. Nges nongeng buka celana na kafe. Itu. Sebaiknya. Batu licin, batu petis. Hanya bisi werek ngilu gitu dah batu. Baik. Entem. Oh, nyawesna weh itu. Ilebah di nya kuduna mah memang boga penyakit bengek panayagana kabeh pantes. Pantes ngarai ka panggung teh mijem melengkung. Ampun, ya kumanyorana tuh. Sinen suing kabeh. Lucu teh. Meureun lamun nembang teh. Aja mana hoha. Ampun ah. Halo. Adi, dek tidak saya nama kerpa harus sing hate. Oh, mai atuah. Aku matrek pusing oh, tekalongok longok. Oh. Hahaha, tekalongok kan? Jael, eng, uji. Wah. Hari nempo opat kabita, uji eng. Dalamun hek dewek jadi uci. Pacing iya dewek dikawinkan jeung manehanna isuk-isuk di samar guludug kudu daek ci. Weh, aing mah tetembon kacamatan we kuat kana. Sampai melamun seumur hidup. Mogok, kamu pakai kacamata lalu kan geulis balong. Ya, uci aing salo ting. Ani bawa apa ya tuh? Mobil lah motor terus melompat. Nunggu jauh pisan akang. Eh? Ditinggal ikut nanti akang nunggu jauh pisan tadi siang. Nya kido jauh. Shalom. Eh? Wah ini direbut kerja panon dari melompat. Wah iya. Kacau. Api-api baca koran segala lah. Eh? Eh? Kamana ini ya? Ini nggak bau ya tuh. Hei, insya Allah. Hei, jangan minta lagu aja. Oh lagu, udah pentol. Udah tawaran yang kain. Hanya kira-kira hari ku dewek kudu meuli kemararannya mah tega kitu minta duit ti dewek. Kudu naik kan geus sabaraha bulan ka depan ieu dina rek. Oh tega henteu aya kudu minta duit ti dewek tega henteu. Tega wae. Beuneung jaim mah sadis. Eh, akang geus tega sang ibu geus dilatu barang bere tega. Oh, aduh. Teh bere ka sapanon euy. Wah. Neng, hoyahna kudu lotre lebah dia mah. Wah, lotre. Neng, mun nya saha wae nu mun geun. Nya wawan nu meunang atuh. Neng, eres wawan. Sapanon ucing saeng gitu. Eh, paduh hiji bujur-bujur aing. Ya. Ya ha, atuh rek meunang rezeki. Oh, rezeki eta. Eng. Duh, iraha jadi minantuna, eng. Oh. Mun aya keur.
Bawel. Ingat, jauh-jauh di Cirebon betah di dia. Di warengnya. Ayo, Cik. Cik. Iya, Kak. Ya, Tang Suri wae lah. Suri jadi buntu. Iya, Kak. Iya. Kasep ya, Tang Suri gede jadi. Lain ari sidawala nak ka mana? Oh, tujung dulur teh ka talendor gitu. Sama kamu kan, Kang. Eh, kamu kan wae dengan Akang. Cak. Diwala. Baik naon jeneng kayak makan-makan dengan dewek? Buka. Waduh. Eta juga naya pasal jeung Akang. Ah, pasal naon? Eh. Monyong wae daunnya. Iya. Monyong. Si Dawala? Iya. Tari monyong mah da cita dina si Dawala mah. Iya, iya, paling, paling. Bangsat ya. Hah? Aing sebel-sebel teuing. Padahal ku aing ya. Aing mah suka hati banget lah, banget gitu ge. Iya. Aduh. Sok saluan nyapi ka dia. Sok. Ah, eling aing mentak ngambilingan jelema ge. Ini siapa nak kan? Tuh sok, sok hangnya ho. Kenal ni tu jalan pilihan. Soalan tong pepiluan ngomong siapa yang dicabok deh? Aing termungsang mangsring. Pasal nama aing karena jentol betong pori, naon pori. Bina-bina seumur hirup aing kakarak bani hirang gede. Oh, aing gede kumaha? Ya gede aing hirang tebuak munya. Naon sababna hirang gede gara pikir aing kerep samuluk eta boga duit, beteng ti isuk can barang dahar peuri. Tuh. Ngan dibere ku bapa 250. Perih keneh wae aing beteng. Ari Torojo ka manehanna datang. Waduh. Dalawa cenah ari maneh perih beteng hayu jeung aing urang ka restoran. Waduh kel. Ya aing teh atawa mah aya. Mun gede aing teh milu. Nepi teh ka restoran ngadulukeun aing teh dahar. Oh, ari ngeseubeuh teh dahar ka ala cenah dalawa aing arek ini teh yang kiih. Nah, kan ugi ditunggu-tunggu ku aing mah tebalik-balik. Menang sugan 2-3 jam macam datang keneh wae aing mah diuk mending geus cangkul. Atuh aki-aki nu boga warung teh ngamuk. Darek tutup warung mah aing diuk wae di dinya. Cita moal mayar bangsat cenah kitu jauh nyalekan. Nge aki pun lancak ngelek mayarna ge. Lancak sia mah geus milu karena truk tanah cenah kitu. Kucing proyek. Oh, nya ka mana atuh ari uing kumaha tuh boga duit. Buka baju sia keur mayarna. Tuh aki tiris tuh make kaos-kaos acan. Paduli taing, aing mah cenah henteu. Nyaos yang make kaos henteu nyaho naon cenah kitu. Dibuka kuing teh baju mending ngahon-hon tiris. Tamahi baju sia mah goreng, samping buka. Aki punten teh make kolor uing teh di ditu teh. Teu bisa, teu dibuka modar ka di tengelan ku hulu sapu. Lantaran uing sini tengah kumuh sapu kepaksa uing tenagok deket tihang buka we samping deh. Jelek mandinya kang. Untuk kumaha temake baju temake calana tadi samping era ada hari rek nangtung uing era loba budak jeung jelema. Ini ke kolong meja ayah daun ayah salemar ayah merasa degal marubak nge pikir-pikir ku uing batan uing era. Cokotnya kuing daun teh tadi ilikan daun teh urut naon dibungkus kene kan uing semua hari dibungkus ada cop cewek teh urut sama burung kata aing kata abot abot
ngumpet dah ujubakan manis bakat kepanas ngucok bulat ke kang mentak kang pais lele bener siap ceng bayi rumpat walu kone prapet ngapi teka walu ngomong jemur aing alep alep maksana mah ngomah urut sama ya sahan utar panas satu hari gitu kema urut sama dipake bungkus tutupan orat gitu. Seotik tahunan sih mun loba malu. Ya mun loba malu sih eta mah seotik eta ge katutup. Katutupna mah nyabatan kudu era katempo. Nyoro kaya aing kana sama. Lamun rada mah kakuringan kan jiga taring geus. Bari umpat. Ah nya lamun kakuringan ka bujur-bujur mah jiga taring mah. Dira lawisan alus pan mah bae jalan. Mun eta mah ulah orat teh nya nya anak kuring anu dibungkus. Ngaku mau apa ini? Ya, ya saya naon aduh aing teh. Buset sih mah kata ngaku kena wae aing. pantat tukang lalengitan kabeh penyakit bengek dah aing ah punan sanoan teuing bengek ka aing atuh ampun juragan bengek tong deket-deket ka dieu ka ditu jeung jararau ka Andarwati muga Gusti cing buru-buru bengek ka ditu bengek kan yang Haji Ijah sing bekah di dinya mah kamu kan yang cucu mangek ya enak kan yang muga Gusti budak mesin mengek ada yang menanyan aing oh iya enak akan pilih kumah onang untuk kenging itu untuk kenging oh Mas aku mau kan kae. Sama sebab penyakit tunge kayak enggak sudah geber kieu. Mas santai. Ba. Cintin serahkan mu. Eh, aduh. Ini orang banget pengen kan tekan ada. Ada. Ah. Mending serahkan orang kawin deh. Ah. Aan lama cenah. Ah. Ah. Kemari cek salakina diserahkan. Iya. Ini salakina teh ya. Iya. Salakina teh halus dah. Iya. Sudah naik teh naon di kajauhan. Ketemu baju naunggu. Oh, ya
bayar gaji. Aduh, nah neng etan mau berdalun kan tapi. Ih. Sah. Uci. Aduh. Aing bantuan bengek uci. Aing modal ya. Aduh, ya Allah. Aduh. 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 Kamu makan tengah tuh, bapak nyawati itu mana? Kita tolong. Keun bae, antekeun ludas siang jauh. Ah, nuhun pak. Nuhun bapak. Bapak begitu hianat kepada putra mahkota. Mengapa bapak begitu tega? Bukankah aku ini anakmu, sayang? Ayo. Salah. Mak. Kiraha mak badannya hunkan diserahkan ke bapak. Eta kakolot. Tidak walak deh, ayuna. Kuno jadi ngaco, ey. Ah, jika ada kebiar mah. Deh, tidak walak. Wah, gini mau gitu. Nakang berenang. Iya. Cuman pada pikir saya naon bapak deh. Banget. Itu gening juragan orang erahan. Juragan abis sumangalingi taulan. Mangga kersana Arya Werkudara Arya Bratasena sampun dumugi dateng arsa ing panggonan Lurasamar Badranaya. Mar, ya aku Arya Werkudara dateng arsa ing panggonan awakmu. Bye.
gegelara semar-semar kuncung danau uyung. Siti bentar iya kang pupu putra Semar Winangu. Semar kuncung pak kuning alam, pak kuning alam. Semar sana dana guling, ya dana guling. Mangga kersana atuh nyatana lurah Semar Badrana anu kasanung di Padepokan tumaritis. Anu nyata dina danget ieu kasumpingan Arya Warkutara Arya Bratasena. Mangga kersanangan tiga lurah Semar Badranaya ngeran juragan abdi semahana sadaya pangesi nagara nu sumang aya cisim abdi lurah Semar Badranaya ngeran nyalakeun semah pangbakti. Di luhur sausap ramut dihanap sahibas dampal mugi damparana kersang hapun tersamudan yang kalepatan lahir temakan ebatin. Mulih di mana atau agante pada angkat ke mana damparan juragan abdi turun pahan kerasa sumping katu maritis ngeran juragan abdin. Marpana kawan putih mangna kaula ngahaja datang aya hiji perkara anu perlu dibadamikeun. Kaula meunang pancen di sadaya para sesepuh nagara. Kulantaran kaya nagara dina waktu sakumaha kamalum ku sampean bar. Anu keur keuna ku musibah. Cilakana pangeusi nagara tumasar kajadian-kajadian alam. Kukituna lamun ieu musibah yang eureun nu tumiba kapaksa kudu ditumbal nagara kubuntutna anoman kudu diteukeuh bar. Kumaha ngeran? Kapaksa kudu ditumbal kubuntut anoman. Amuing. Aduh. Ke heulan. Ti saha ieu teh nun? Ieu mah ngarupa hiji beja. Ti Kakang Batara. Kakang Jaliteng. Aduh. Apan lamun nepi ka buntut anoman ditutuk dibawa ka nagara? Bo. Ieu nagara teh bakal kena ku sagala rupa perkara anu matak ngadirikeun tunggara. Aduh. Ngeran juragan abdi babiros emutan jisim abdi maulah nun. Ulah dilakonana ku salira paduka ye pancen teh ari margi bilih bahaya gamparana ka nagara katut ka salira paduka ku anjeun. Bakal kena ku gogoda rawuh gogoda dodo janu bakal tumiba ka nagara ka panawa rawuh ka samarayat sadaya. Lain matak jadi cageur. Lain matak jadi aman. Moal boak bakal tamih-tamih ieu musibah gamparan juragan abdi. Langkung-langkung tinuparan tos ngeran. Mar, ayeuna ulah rek ngahalang-halang. Pokona anter kula ku sampean. Anter kula ku Andika. Tidak bawa kaulah turukin di mana hari pernah kandali sata. Sebab anoman nyata ngesna uju jadi begawan kapiwara. Amuin.
gamparan juragan abdi jisim abdi tetep tepan ujung. Jisim abdi teh satuju upami gamparan dina dangati bari neukeut buntutna anoman bahaya. Bahaya dodoja bakal tumiba bogoda bakal seueur. Moal moal balai bakal kapani ku sadaya pangeusieun abdi. Ulah ngeran ulah. Sanaos ieu beja teh ti Kresna ku anjeun ulah gamparan ulah. Ulah, ulah kumalantun ngeran juragan. Oh, mau apaan sadera paduka masih sami yuga bayu. Itu oge masih kene sami yuga bayu. Ulah gamparan juragan abdi. Nanging Arya Werk Udara Arya Berat Asena nyata bima. Anu henteu ungut kalinduan henteu gedag keanginan di mana nampi pante. Semarak kekehnya ngawagal. Bima kekehnya maksarek ngejalankan pancet. Nyata ayeuna. Pancen tisrina lena. Mangga atuh nyatana. Bima dina dengat yekeuh maksa lurah Semar Badranaya. Mar, hander kula. Moal tiasa jisim abdi mana. Upami gamparan kekeuh yang diantar sareng kuna anak wae asra jingga. Mangga. Jadi sampean morek mi rumah. Kuna anak wae cepat. Jang wae hander kula ijan. Eh, bapak. Hari kana tiba layeuna ngayeun drung-drung. Hari bapak pada ka mana atuh nu matak nugaskeun uing? Oh, jung kada jeung ilai. Bapa mo arek milu. Eueuh hartina aja. Sabab bakal balai, bakal cilaka. Itu aja. Nyata sabelu mampahna atuh ieu Arya Werk Udara Arya Berat Asena. Hairing ku panakawan Astra Jenga rauh Udawala. Kalayan lurah Semar Badranaya. Sapada harita ngaleos ngantunkeun Arya Werk Udara Arya Berat Asena. Mangga ieu kersana lurah Semar Badranaya ini setengah yang margeng ngakuleng ngaragaman. Ngajentung ngahurun balung wuh bingunu temangi tungtung ku alapu kahna Sri Betara Kresna. Anu parantos masihan pancin nyatana. Kak, Arya Werk Udara Arya Berat Asena. Mangga atuh nyatana tersak ngandika. Ay. Jiga-jiga. Lamun keukeuh model kitu. Tangtu meureun ieu urang teh bakal pinangih lara kula alpukahna Arya Werk Udara rek neuteuk buntutna anoman maja. Da tangtu bakal aya hal-hal anu teu dipikar. Anu bakal tumiba ka urang sarea. Itu anak. Oh, sana jan balina kitu, Kang. Urang silih talingakeun wae di lebah di masara jan memori, Kang. Panglus lampahna atuh nyatan. Lurah Semar Badranaya. Kalayan mangga urang kocapkeun Arya Werk Udara Arya Berat Asena. Yo. Bot. Ulin abdi nun. Di mana kira-kira? Hiduh ka abdi mah teh kenterang kuring. Eta menawi agan perantos uning. Bae. Foto. Lain parantos uning batur, parantos ajum. Pengangorohan itu. Atu dah mengke hari nyebatkan uning tungtungan kuah jadi uninga. Ulah kita.
engke batur bisi ngamak. Nah, gitu. Sugan silaing nyaho. Anu mawi. Wing oge teu acan terang. Di mana kanali? Kanali. Aya di kanali mana beung muning. Beuteuy ngomong deh. Sugan silaing nyaho pernah ada budak anu geus gila di kanali sada sadagori. Hey. Ada paingan. Ah, sudah ari kudu dia mah. Dan weh, urang teh geus dieu mah. Oh, da teu milu panyaho adat juragan Arya Warukodara mah. Sahaok kadua gelepok. Tepugu atuh ari milu pan geuning. Yeuh nya eta atuh. Ari ngomong mah. Eta atuh. Hah? Jeung jelema koret ini-ini tanya lapar betul. Bayangkeun we, ini titu maridis nepi ayeuna ka dieu. Can sakali sugan cepot. Gawaya urang nyimpang ka warung jajan. Penentu. Adi, pangrasana meureun dewek teh tongeret meureun. Kang, heh, tadi pan nyimpang di warung. Tunggu dan ke warung bawa bengkel sepeda ada mah. Kain kita ngakanan beda merun bel. Bel. Eh? Ya itu mah. Ini bayangkannya pendewek mah darah tinggi hirup na. Tinggi kumaha. Ya darah tinggi dia mah ditekap nampak sanggup asa. Hari gitu. Ya bayangin weh ayunnya. Entang sok mikirkan teng kana soal hakanon dolo. Penting. Anu penting urang bajuang lamun nyata iya bener. Itu. Ih sabab sagala rupa perkara ge teu cukup ku para pangagung kudu aya dorongan ti hama rakyat. Nah dianggap urang teu berjuang, berjuang najan bajeng kieu nganurutkeun kamampuan urang sorangan. Ulah sok sulit hate sia teh. Atas. Ayo. Wah. Inta. Mending kapangi di lawang. Karena ransi. Masulu. Angka jual duitnya kerainya. Astra jingga. Udah malah. Jiga-jigana itu. Nyata kendali sadar. Ayah hiji pertapan, yuk urang lumaku, urang jug-jug nurang nungarung gunung. Anu moa boa didinya ayana, begawan kapiwara. Nyata pula Arya Warukodara, du bakal datang kan. Arya Warukodara, Arya berat asena. Agurang tenen dihan dalam siam gesan samperin cantuna dihan juang siang gesan alau. Sumanga orang gentos ye carios ngawiosakan wantening begawan kapiwara. Nyata anuman anu nuju tatapa anuman anu nuju ngabegawan. Anuman anu nuju nyerna kendiri. Nu dipamrih ayang engal-engal kapangih janapati ajalah perlaya teh ayang engal-engal tumiba anu mantos bosan hirup mangga kersana begawan kapiwara anu man anu parantos ngabegawan di kandali sada lumaku dateng arasa hingga salah beting padepokan.
kana ajar. Ya kangen pan ajar ya kang lenu ya lenu panditanga brahmana rupa karma indra akannya gawan kapiwara anu dina danget ieu ngaraoskeun aralan subahana hirup marga dipasihana panjang yuswa ku kersana anu kawasa anu ngagaduhan hirup jeung hurupna manusa anu aya di ieu dunya tak sumamat na pegawan kapiwara coba coba caluk mati kula jaluk mati ya yang masuk ngapurba jatening tunggal kula jaluk mah ya toba asa kasiksa diri kaula diberi panjangnya umur anu istu tayakan nikmatan keur kula sorangan. Ulat yang buru-buru balik ke alam kula sorangan atoba. Itu sapa paos nak begawan kapiwara. Dipetinga terang panjang na peting. Pun siang kokos siakan. Ngedak di alanya. Boleh nanda kahiyang asuk mapur bajak ini ngetungal begawan kapiwara nang tinekanan sapa nejana lir malam tumrapi atu sukmana anoman ngumpul kaluar tina gua garban mir. Medal, medal. Sanga sukma. Sake. Naragane. Medal, medal. Sukma. Saking raga aneh eee kalawan nyewa mangayir kersana begawan kapiwara atu nyatana anoman kaluar sukmana tina gua garabana kaluar sukma tina waruga badan nanging tisa gedengenana sukmana begawan kapiwara sukmana anoman oge ajianana sami pada kaluar aji mundri maruta jeung sajaba aana gitu kaayaan anana ngawudu jadi manusa barani ajianana maruta diantau isna ngawujud ngajadi manusia kalayan megat lampah nasuk man anoman apa asana teh kurang ngejar
Secara bahula basa kula hayang dipibana nepi ka dilakonan ku tatapa. Hari ayeuna rek balik celing-eling. Ayeuna rek balik poho kana purwa dumadi. Rek ningalkeun diri kaula. Ulah bongkeuna sampian anoma. Nah disangka diri kaula bakal ngarasa sugema ku lampah sampean. Lamun andika nyata kitu lampah, ulah sambatkan nianya. Tadi kula setia satu, ayeuna kaula jadi lawan andika sorangan. Mangga kersana ieu maruta mangrupa ajian anoman anu kaluar tidak buah garban. Ogol pek jalan pati cepeng sabuk bilang tatu dadar patar tantan teragona yu dengan sukma ku aing dibela antatapa. Tapi kiwari siarek balik aing tadi sampurna kenhela. Hah? Aing sampurna kenhela kuwari. Samping silih kuring, silih dengkek, silih tekek, silih cabok, silih bobok, silih mekok. Rupa-rupa pangabisa, rupi-rupinya pangarati. Sadaya elmu anu tangguh dianggo ngayonan, siwiting medan tanaga. Sukma anoman digusur, disered ku ajianana. Nyata maruta diantarana. Atu dilebet deui kana waruga badanna. Mangsa harita janglek anoman hirup deui saperti biasa. Hese kula rek pae. Hese kula rek mati tobal. Anuman tuleh jumerit maratan langit ngeceak maratan mega. Sumamat kana kakawasana ngahiang tunggal. Padung kana sumujudna mangasa harita manusa nu sumuma sabab anoman ngarasa bosan hirupna di alam maena. Anu cecemarit maratan langit ngociak maratan mega. Atunya tanah sasumping Arya Werkotara Arya Brata Sena datang harsa hing pangkonan anoman bangkawan kapiwa. Panakonan
datang raya ingat pangat konan. Ingat pangat konan. Ngemana tim malah nesana natal. Ya syala akla. Senengan di ke area berputar area berata sini. Begawan Kapiwara bangkaan di kaula kaget pula area berputar area berata sini. Anu ngahaja kula datang sabab manggul piutus ratu ngemanti malam sabda raja. Aula kudu bisa mawa naon di pamrih pusadayana demi kabagjaan negara Amarta. Kukiduna dipenda kariduan Andika he begawan Kapiwara. Yen buntut Andika kukula bakal ditutup nyata ayin. Anoman ngedangu kitu lain amarah. Anoman ngedangu kitu lain amak. Tapi kelah timul bunga amar watasu. Tabunga kaya papadana. Muhabwa iu di jalanan mati teh iu. Sababmu di pamriha yang mati. Anu. Anu ayah. Bisa lebat ingat padepokan mangsa arita. Anu mana tersangan dia. Arya Warkudara, Arya Bratasena. Ulang hatur kenuhun laksa ketika bingahan. Lamun Andika buat karprek nektek buntut kaula. Mangsa bodoh rek dipake naon, rek dipake naon. Anu penting ke kula mangrupa hiji jalan. Bisa kula balik ke alam asal kula sorangan. Sejak kaula dumohos ke kersana. Yang tunggal. Yang sukma purba jatining tunggal. Nanging naon anu kumalayang di awang-awang nguring inggegana wiyati kacabinipun sukmakna. Atuh Prabu Rahwana Prabu Dasamuka. Kumalayang di awang-awang pelembunganan mang saharita. Sukma amat galas saking regane. Pelambungan Rahwana Harsa Ngandika. What? Horeng kieu rasa na munguh jalma nu loba dosa. Mana horeng kieu rasa na munguh jalma nu doraka gumelar di alam dunya. Mati teu katarima ku bumi mun sok komo ku Gusti. Terlayak ke ditarima kumu kawasa mengalah bawa diri kula salawasna menangap panyiksa. Sok ingat jamana bahla jamana
kula keur kawasa. Ngawasa di alam dunya jadi raja. Kumaha diri kula mulangkeun ka nyeri ka perih kula sorangan. Dunya nu teu matak malah bagja. Dunya nu jadi regada kula di mana kula rek balik ka alam asal kula sorangan atuhnya tanya ayeuna sangsara tungaralara. Aduh tobat ku tanah kia karasana. Pengetahuan kadar awak teking nesungkir. Aduh Gusti, kula ampun kumaha nobatanana. Kumaha nobatanana. Padahal ayeuna mangasana kula kudu bisa mulangkeun ka nyeri ka perih ka anoman. Padahal sanajan bari jeung rek laku lampah naon bae oge kula mangga semua ka nyahoan ku anoman teu moal ka nyahoan. Nu ka nyahoan. Mun matak naon ayeuna anoman dicekek ku diri kula tadi kula teh aya kakuatan dina dirina anoman masih kene aya nu ngeusi. Dina dirina anoman masih kene aya adianan anu leuwih utama. Kula teu kuat. Jauh di tempat rek di alam nyawana dipulangkeun ka diri ka perih kula sorangan hari ayeuna. Ya Anoman, moal aya hiji perkara anu langeng di alam dunya. Pasti perbuatan manusia bakal ayah ayah kesempatan egesan mulangkan eka tanyer kaper iya kakes iya bagus kahar iya iya tadu saran lah. Oge Anoman anu dina danget ieu nuju kokoceakan. Anoman nuju jejeritan hayang mati hayang ngalepaskeun nyawa da puguh hanteu tiasa. Aral Anoman hirupna di alam dunya. Anoman kula aya berkudara nu bakal jadi jalan kana mangsana tumiba andi ka ajal perlaya. Mangsa andika ditutuk buntut andi ka kukulayeun. Asra jingga. Engge monyet kula dideg-deg kitu. Lihatlah. Hah.
Ya paling-paling kulitnya gendong-dong. Nyak deh, ampun nyak tibang buntut monyet, monyet kolot gitu deh. Mending guys botak bujur. Tunggul. Mending guys rata eta bujur. Dempes. Lajeng baik Arya Werkudara Arya Berata sebe. Nyanak pusaka buntut Anoman ditetek sapada harita. Nanging barang ye buntut Anoman ditetek ku Arya Werkudara Arya Berata sebe. Lomong sorna pelambungan Prabu Rahwana lomabat kana buntut na Anoman. Sapada harita atu ye buntut Anoman. Ku Arya Werkudara Arya Berata sebe jadi ngamuk. Untuk digubak babaikan kapana kawan sadaya. Kawan di udang-udang lajeng digebugan ku buntut Anoman nang ngesadayana asa jeung rawuh odawal hanteuk ieu kabat lompat lumampah na nepangan satria pring gentani rat enggalukan. Tuna lampah na nyata na atu ya Astra Jinga lan Udawala. Mangga urang kocapkeun satria pringkentani kratut kaca anu nuju ka sonong lumampahing satengahing marga. Mangga kersa lumampah raten kratut kaca. Bantu kaulah dinangguninga jaga keamanan di negara. Amanah negara penting harti negesan ngawujurkan pangwangunan hirup. Amanah negara penting harti negesan ngawujurkan pakarpan hirup manusia. Amanah negara penting harti negesan ngawujurkan pangwangunan. Pangwangun negara tanpa tidak dasar amanan pamuhalan di negara. Anja, bantu kaulah. Abang, ya Andi kulan, aduh, abang. Asra jingga kenang apa? Aduh, abang. Tanjang ke dia? Aduh, abang. Bye.
Dan rasa ia perangai yuda wedana dinina lanur wena dan rasa perangai yuda ekalawan sana satria pringgendani Raden Gatut Kaca anu kasanung ing satengahing marga asumpingan panakawan Astra Cinga Udawala anu jumrit maratan langit ngociak maratan mega sumamap gamanten mangakersangan nika satria pringgendani Gatut Kaca pangandikane grut kentem kadia matan ilang bayam metune Brahma Pati. Astra Cinga panakawanku dewe kenang apa wamu? Gan? Kenang apa? Mohon Gan. Kenang apa wamu? Eta Gan, mohon. Kunaon mane? Itu Gan udah gebung Gan. Abdi buntut Gan. Buntut udah gebug, berkodara, Ulan. Ngomong naon dari mana itu sebenarnya? Itu anuman, Ulan. Anuman naon? Naon anuman? Mohon, bagawan tapi wara buntut. Gebug, Bima. Sing bener atuh ngomong na akab, isi kumaha onan. Coba mana sugan eling, ayo naon. Ya kulan abiteng memawi ngadehas itu abiteng nganter-nganter tuang rama Arya Werkudara maksana kapapancenanku para pangagung piwarang milari pitumala nagara ari tumala teh iwal dikedah kubuntutna pegawan kapiwara anoman teh anu
anu aya di kandali sada kulan. Nanging barang anu mandi tek-tek buntutna kunaon atuh? Juragan Arya Werkodara teh nya eta tuang Rama teh. Jol ngamuk weh. Abdi diudag-udag digebugan kulan teu tua teu dosa. Teu kenging ampun habeg deui ku buntut anu manu meunang neuteug teh. Piraku. Sanes piraku kulan saya yakinkeun weh nuhun piraku agan abdi kedah berdusta. Di mana ieu na? Itu kulan. Coba urang yakin geus jeung kawula. Gatut Kaca Cumadung dateng ngarsa ngepangkonan ingkang Rama Arya Werkudara. Sapada harita Arya Werkudara Arya Brantasena hanteu tatapa sini deui. Buntut begawan kapiwara buntut anoma. Diwengkangkeun dibabukeun ka Raden Gatut Kaca. Dugi ka Raden Gatut Kaca pupulitan pepelenggingan ngarasakeun kanyerina ya buntut anoma. Anu leuwih nyeri tibatan anangan manusia nyata anu boga pangawasa. Atuh Gatut Kaca lajeng hasan ingat tobat. Rama Dewaji. Nah anu janten marga lantara anu mawi kersa jeung Rama ngadamel kinakan kieu ka putra panjenengan. Tobat. Kurang ajar. Mati sabe. Tobat. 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 Asa lupat kurang. Lompat udah wala balai kepangi bahaya katora. Mangga kersan Raden Gatut Kaca handa tiat nandanganana anggabog anu tumibakana dirina nyatana anu ngawujud buntut anoman amrit tibankeun ku Arya Werkodara. Atuh nyatana Arya Werkodara ibarat jalma anu edan kurang setan. Sakur nu kapenak dibabuk ku buntut anoman. Sahabat teu istri teu pamegdet teu sepuh teu anom. Ditipana buntut pegawan kapiwara anoman ku puting bayi. Tanah panek itu ari sabab nyata ye butut anu mate kalebetan ke palembunganana Prabu Rahwana Prabu Dasamuka anu prabawana mangsa harita ngegebug-gebugin ragana ka manusa-manusa anu kapang di harita atu Raden Gatut Kaca lajeng saja onjukan kasadayana para sesepuh negara kasadayana para panagung negara mangetak kersa lemak una Raden Gatut Kaca. Wah, bahaya putra panjenengan Gatut Kaca saja unjuk kuninga kaula. Kersana sadaya putra Pandawa kasono ngesamelengan. Lenggah ini salabeting kedaton Indra Prahasta. Mangga kersa praja negara Amarta. Prabu Dharma Kesuma Dharma Aji Kondea.
kalayan atunya Sri Betara Kresna Pracaya Dwarawati. Yai, kaulan pula bahaya yai. Bahaya kumaha? Upami heun nyatana dangat ieu teh kapenak buntutna Anoman yai. Anu yakin ieu nagara bakal langkung bahaya dimas. Atuh mugi-mugi bae angsal damel. Lirpet. Barang lecuraos kuneng catur sasumping. Nyatana satria pring kentani raten katut katedateng ngarasa hengepan konan ieu. Ngadang mana sewa mangulingan maman nirata ngadang mana sewa mangulingan tersana katut kata sampun dumugelan kersangan niga. Wah, awun tapi uji kaulan. Iya becenam raten. Ugi agung cukup lumur jembar hampura anu ditenda. Wire tersajeng rama Arya berkudara, tersajeng rama Arya berata zena. Jangan tilir jalmanu edan kaulan. Sabaya anu kapernak mangsa hari tadi babuk kupuntut Anoman, di babuk kupuntut tembagawan kapiwara. Oh, jadi buntut Anoman geus kapangi cut timbalan parantos kaulah. Atuh lamun kitu yeuh kedah kumaha pisayanana? Atuh lamun kitu mah tangtuk cilaka, cilaka tangatosna. Bahaya anu bakal tumiba upami asor amuk model kitu. Barang nuju raos nyarios sorak ambal ambalan wadah balat sakumna ada alat ria bima edan ngamuk betul. Kang Gening itu pating karo ciak sadaya para tamtama jumrit para senapati. Kakuping Nabi Ma Asur Amuk ieu disalebeting nagara. Kumaha atuh pesayanana kaulanu barang sadaya putra Pandawa bade ngabujeng kaluar kedaton sasumpengna Arya Werkudara Arya Pratasena bari keterot waosna molotot panonongan kidir salirana beureum eucei amun teunat antaning amarah gila-gila. Sapada harita sabaya nu kapenak dibabuk ku buntutna Anoman. Atuh putra Pandawa kagiliran diamuk ku Arya Werkudara. Panawak sadayana dina danget ieu sami bubar kataluran laya anu kiat ngaladenan pangawasana Arya Werkudara anu nuju asor amuk. Setiap anu datang anu nyampeulkeun boh ngalawan sareng henteuna dibabuk ku buntut Anoman. Nanging ari munguh kresna mangsa harita dijamak mastakana teras ditalian dihijikeun sareng tihang. Na dirantet di borogo di kana tihanten di babukan di gebugan. Aduh Tobat mati Tobat aduh Tobat aduh Kresna kokot ceyakan Kresna nyejerita dibabukan aku bima kubuntutna Anoman.
masa ngapa bukana kresna abdi mah salah katak gumujeng raos pisan tandaning bunga amarwata suta bunga kaya papadana nanging bareng rek ningali istirahat bareng rek ningali praja amarta dharma kesum Bima Malik ditewak Prabu Yudhistira, ditewak Prabu Dharma Kesuma lan Arjuna, disakalikan dialungkan keluar keraton sebenarnya. Betara Kresna kurang kocapkan Yudhistira anu ragrah di luarin karato yayi tesawios lios yayi pe terai mak aringkan kumaha kaulanu tesakara-kara geni akan dengan iu ini terada umur yayi tidak ragrah na calik akan wayah na umur sakedik makan wayah na we kaulanun dalah dikumaha dapalan tos nasi nanging dina danget inyangakeun kangkang kedah kumaha kaulanun nya atuh ari ayeuna mah urang ngadapi tulung we kakak Kang Semar da pugul lawas urang teu tepana sareng Kakang Semar nyata atuh di mana ayana rai sumanga atuh di Mas Adika Kang urang ngapilari yai atunya tanah ih Yudhistira lan Arjuna anu marsana sejamilari lura Semar Badranaya dilikat tumaritis daya linggih diteang kapadepokan saya nyampat lura Semar Badranaya sungguh dikil lura atuh urang teuneun dihaneun sieng cagat tuna dihanyuang asian geusan alaeut sumana urang gentos ieu carios nyaliosakeun padepokan pertapan Argasonya begawan Kesawasidi anu nuju lenggah ing Pringgulung kasumpingan nyatana lura Semar Badranaya anu mangsa harita badanten kaayaan alam nyatana anu tumiba ka putra Panawa anu tumiba ka nagara Amarta anu ngajadikeun tungara lara sangasarana sadaya pangeusi nagara ku ayana musibat mangsa harita anu tumiba ka nagara Amarta gawan Kesawasidi kasaneng lumampahing pertapan Argasonya mar ingkat dieu mar
orang ditak ke sawah sini. Mar, gening di negara saya kejadian ini naon cenah. Gempa cenah cek barulak ayah sama ada cek olas bala mali ini. Ini mah inggung wongku lah tuh ya. Eta ngedenge bejak gedong-gedong rarubuhnya gitu. Sugane runtuh doi ibu bu. Lalesot. Iya. Cenah ngedenge bejak jelama nalawanu pararae. Kumaha watira teuing nu hayang baruh cenah aya anu irungna nu baruh aya di antawisna botong baruh anu majusu aya aya baruh kana bejakna penyakit rupa-rupa penyakit nu tumiba ti mimiti nepi ka pamungkas aya gogoda dodo jagung tabah we ya dah di dieu kudu tabah dina sagala rupa perkara teh nyang hareupanna barudak radio kan tampolong catri Mangga ngeran juragan abdi atuh salajeng namana. Aya bong bolongan ti sarira paduka nu. Di nagara Amarata ti loba kapalsuan. Di nagara Amarata ti loba jalma anu ngaku pamimpin bari jeung lain. Ngan ngaku naungkul tapi jiwana lain. Pantes lamun Amarta bakal bejaan. Pantes lamun Amarta bakal kena ku musibat ari sabab hiji perkara nu teu dipilido ku pangeran. Sagala rupa perkara di alam dunya lamun teu dipilido ku nu kawasa bakal bahaya, Catri. Catrik bikang ulah narunutan. Ulah nyanya wae cukur. Ternyata kendali ieu. Kitu sing daek tulas tulis. Kumaha ari diajar mah kudu getol. Da jadi sajaba nanti kitu deui. Manusa nu aya di alam dunya teu waleh rupa-rupa gogoda jeung doroja saurti putra Pandawa tu bubuh. Sabab aya dina kapal suang di antarana. Anu ngaku-ngaku pamimpin di nagara Amarta bari jeung lain. Ieu palsu. Setiap rupa perkara anu palsu, goreng balukarana, goreng akibatna. Kugu ari sareatna mah nu jadi pamimpin teh tanggung jawab ka rakyat. Tapi hakikatna tanggung jawab ka pangeran. Lamun masuk ka rakyat sarua masuk ka pangeran. Setiap masuk ka pangeran eta manusia yakin bakal kena azab tilu kawasa. Pangeran ulah dipalsu, ulah ditipu maha uninga. Gitu. Barang nu juros gunem catur sasumpingna putra-putra Pandawa atunya tanah Yudhistira lan Arjuna lumaku. Begawan Kesawasi di barang aningali Yudhistira lumaku. Katingali dina mastaka na ayal jimat layang jamus. Anu tekinten ngegebeg manah na anjena lajeng ditubruk bari dirangkul ku begawan Kesawasi. Prabu Amarta nanging leungit wiwaha mangsa harita.
segala rupi perkara di mana leungit wiwaha lali kana diri pribadi. Mangsa lali kana diri pribadi, sifat kapalsuan bakal leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Mangsa saharita pulih dari kajati pulang dari kasa jang gelek balehora dari Sri Betara Kresna Praja Indor. Betara ala resyai atau hari itu nu aya di karaton. Ia margina nu mawi di negara Amarta teuleh aya hiji kajantenan margi yai uninge dinuku kapalsuan. Nanging ku kitu nu mugi yai uninge dina dalem ieu Bima teh moal edan upami teh aya hiji perkara anu tumiba dina raga jeung dirina pribadi air mata aya deui. Urang haturanan anoman. Urang jiwaran nyanak deh buntutna. Lajeng anoman di saur ku Sri Betara Kresna cuma daung sabada harita. Kali anoman di saur ku Wisnu matu oleh murudu. Margi satiana anoman teiwati ka Wisnu. Di zaman baheula ti Prabu Rama kene Anoman satihing ka Wisnu yana Betara. Jeng Anoman cuma dong detengar saingan pangakonan Sri Betara Kresna. Oh iya Anoman. Wayahna kawarek merih pati torta gawe ka sampean. Buntut Andika anu masih tetep ku Arya Warkodara penta deui lain parenta si kaula lain. Sanyatana hal ieu palsu. Upami kitu carana mangangian. Kabat Anoman gambaing cuman para ini kasana. Sapada harita barang patepang patepung laung pamprok jomho Arya Werkudara Arya Brata Senelan Anoman amarah akila-kila lajeng ogo begalan pati capang sabuk bilang tatu siri rebut buntut nyata. Ah ala kriya ani kaya Anoman. Sanaos papada kukuting bayu pilih bobot pitani ngesakawit katingalina nani ngebubuhan ari Anoman masanaos parantos kolot bari ngapeot tapi pangalaman aya ingatan. Cukup pengalaman atau buntut Anoman tiasa karbut dia ajeng ku Anoman dikepel sapagah pagah atau bema mangsa harita lolos satu langsan dina ras emut doi kana kaayan waruga sumamat bema nada tobat kahingkang raka langkual ula warga panah. Atulah jeng baik barang ibu untuk tergi pagahan di kancengan ku Anoman. Naon anu ngeceak maratan mega jemerit maratan lain kajabit pelambungan dan Prabu Rahwana momol kajamantara. Tomoh! Teuing anak kuarek mulangkeun ka nyeri tungtungna ka pangih bae. Kapae. Ari munguh ka Anoman ti baheula kula teh teuleh sieun. Teuleh.
saatnya kaki lari. Usapan bager gera usapan bilih ngerasa ngeri. Aduh iya kula atuh ka mananya kuduun tak jeung di mana kulanya kudu cicing kemoga padumukan anu matu ku bumi kula digencet warugana diri kula ampun kabina teuing geuning. Angga kersana serembet tara kresna prajan Dwarawati. Airing hingkang rai sadaya atau nyatana Prabu Dharma Kesuma Prabu Yudhistira hingkang rai Arjuna abad lumaku lumaku ting salabating kadaton Indra Prahasta ing Amarta kasondong mangsa harita kresna anu jadi cangkalak dirante masih keneh ditalian kala tihang bari Umar Guru. Hayang yakin nyai tresna anu ieu nya anu miwarang kaya ieu tadi leres kaulanu percaya yai kakang yen kakang teh tresna anu sajati percanten mangga tingali kurai saha atuh sanyana ieu anu keur babandan dirante dina tihang kanten rai teh hoyong terang. Atuh lajeng sebetar kresna praca yang Dwarawati nyana kapusaka ampuh senjata cakra undaksana sapada harita cakra undaksana dilempagun kakresna mamalihan ana ceprot kena pulih kajati ulang ka asal jang kerek kakia weku drona ing pertapan sokali. Jalu hayau ya maam hayau bangmuka kenyetali hayau ya awak gararun juga beban kubi mak. Ayo teng-teing kawas lain kakoprok. Ya, walah. Ayo. Sombong di mata ayana mah abong abong. Teng-teing. Abong abong boga ayaw. Ayo. Ayo. Uting kuat ayam. Boro-boro kuat. Iya. Aduh. Sedih, Ayang. Ayang, mani sedih. Sedih. Ayang, bawa. Iya, balik. Iya. Ngerai apa yang ngapain. Mani tawan numalira murid Ayang, saya juga temang muka kun karena tali. Iraku Ayang kudu dirantawai dimatikan. Ya, buka jalu. Ya, amayau. Lajeng ku Arjuna dibuka anu tali anu mengket kana warga na Wikudrona. Eyan nah atuh kaulan. Bekening kajantenan cina naonan atuh eyang teh. Eyang nyoba eyang. Itu sate yang malainya bobo ini bobo doan itu titita eyang saha nu miwarang eyang ya ngemet ngeh ah nyeluguan ku ieu iya
Untuk kumanya nama tiluan di suntrum-suntrum. Mwadai, kayaan teh. Ulah nga hukuman kaya yang utamina mah. Ya iya, hukuman. Eh, seulai lu ah. Kabeh geda dalada iya menama tiluan anak. Eh. Ngeji geda botong. Eh. Ngeji geda irung. Ngeji geda menehna. Ah, ya. Awak na gede. Tapi? Awak na gede. Jod. Ya, ampun. Ya. Atu upamik itu ma eyang. Eyang te nyak-nyak temika nyak temika duduh. Temika las temika asih. Kaputra sadaya nanu ayat di amarta. Cobin mangat ingali sabaraha karugian anu tumiba. Kumating awona dina pandangan hamarayat ku kalakuan Bima. Isa kumahanting awona kalakuan Bima. Ku hamarayat anu aya. Anu tangtu pandangan anate. Ari kamu hamarayat anu istu tuterangkan hal ihwal. Bakal nyangka yang Bima te manusa edan kurang setan. Apan gimana manusa terus disebabkan gitu. Munsokomo lamun hal dipake hurui. Takarak cagur dina edan isa kumahanting nyerina hati. Lantaran kitu naha atuh eyang teh bet ngagaduhan tekad kieu naon ambi pamri. Nyoba eyang mah ngasaen. Sabab perang berat teh udah geus ngabeungbeul. Ayo. Eh, atuh eyang. Atuh amat teh palewang. Tuh ayeuna. Aduh, manisan. Diri. Yang balong balik tetep balong mang atu paramios rahmat dalam kasadayana itu enong ama bawa lumayan jerona aya jeng kuala aya. Jadi upama aya hiji perkara anu teu matak ngarti. Omat ku yai kudu diemut anu langkung paos. Ku yai kudu diemut anu langkung utami bok bie balukan naon model ki. Apa narik ieu mah? Nya atuh ari kitu teh mah moal meureun kabongkar rahasia kaula. Lamun teu aya kitu. Dereuk ngagorengkeun teuing atawa kana ieu perkara. Nanging ku kitu namu gaya sing atos-atos ka payuna. Sing atos-atos kanu bakal ka sora. Sabab bisi aya hal-hal anu teu dipikar. Salila manusia hidup di alam dunya, gogoda jeung dodonya pasti bakal hayang. Beuki luhur darajat manusia, beuki luhur deui gogoda. Beuki luhur tingkatan kahirupan manusia, beuki luhur gogodana. Di mana manusia geus tepi kana enasna hirup manusia, maka dirinya rajana setan nu bakal ngagoda. Kitu sanya. Numawi dina danat ieu pun kakak. Pinuh ku kahariwang karing rangsok sieun kumaonan. Yai, kaemot tangtosna. Kan tenan piduana nu diteda kaulang. Ngan aya ka di mas. Mangsana teh nyata geus tumiba. Wancina nyata geus niti. Salametna mangsa urang ayeuna. Kambang pinitik sinebaran sarit totop lawang sigotaga.